Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukurillah wa ba'd. Para sahabat-sahabat serta para ya, mudah-mudahan kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, dan mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah SWT. Oke, sahabat-sahabat, pada kali ini saya akan mengajak kalian semua untuk menyimak acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW yang digelar di Musola Pondok Pesantren Darul Muhibin, Desa Madajaya, Kecamatan Waikilal. Yang berbeda pada kali ini, penceramahnya ini berasal dari desa saya, sahabat-sahabat, dari Desa Madajaya. Cuman kali ini dia sudah menikah dan mendapatkan orang di luar Mada. Ceramahnya ini sangat hebat, sahabat-sahabat, sangat jelas dan gamblang. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil hikmah dari ceramah ini dan mudah-mudahan semuanya bisa memetik pelajaran dari ceramah beliau. Oke, sahabat-sahabat, beliau adalah sosok ustadz yang masih muda, masih gagah, dan begitu jelas memaparkan masalah-masalah yang dia jelaskan pada ceramah beliau. Oke, sahabat-sahabat yang baru gabung di channel saya, silakan trial dulu subscribe-nya, sahabat-sahabat, agar saya semakin semangat ke video-video selanjutnya. Jangan sampai terlewatkan, silakan simak video ini hingga selesai, karena di ujung video ini ceramah beliau yang memaparkan tentang Maulid Nabi dan masalah-masalah kehidupan kita sehari-hari. Oke, sahabat-sahabat, silakan simak dan jangan di skip-skip. Simak aja sampai selesai. Oke, mudah-mudahan ada manfaatnya. Check it out. ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنا نبي محمد ذلك الفضل من الله ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنا نبي محمد ذلك الفضل من الله الصبي صدع المثاني وحوال الظلماني الصبي صدع المثاني وحوال الظلماني ملكوت في خلق ثاني وعليه أنزل ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Man ahya sunnati faqad ahabbani. Acara yang pertama pembukaan, acara yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, acara ketiga pembacaan tahlil silsilah, acara yang keempat istirahat, acara yang kelima sambutan panitia, acara yang keenam acara inti, acara yang ketujuh doa,
kegelapan penutup. Marilah kita langsung dibuka acara dengan bersama-sama membaca lafaz basmalah. Meningkat acara yang selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dikomandangkan oleh Ustadz Asep Kurniawan. Padanya dengan segala hormat kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإذا كنت الحمد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو القيوم لا يأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كل كلمة حق علينا وعلينا وعلى الناس المؤمنين جزا الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام. Sambutan panitia yang akan diwakili oleh Ustaz Yahya Al-Agil. Kepadanya dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khairal khalqihi wal ittiqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Saya mewakili dari segenap panitia Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum atas kehadirannya di musola ataupun di tempat-tempat Darul Mukhibin. Bunga untuk menyelenggarakan yaitu peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mengikat acara yang selanjutnya tausiah agama yang akan disampaikan oleh Ustadz Ahmad Farid. Kepadanya dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari masih ke malah. Pedas kuenya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada sawnan lismihi tarakus sifaha wa lam yusibahum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu wa habibuhul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi peringatan itu adalah satu kalimat yang mengandung makna yang sangat luas. Jadi peringatan teh Bapak Ibu maknana luas. Tina kata peringatan bisa disimpulkan bahwa pasti aya nu diingat-ingat. Saha nu diingat-ingat? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua aya anu diingetan. Saha anu diingetan? Urang sadaya. Anu katilu aya nu boga ingetan urang dieu jeung panitia. Jadi tilu heula urang ieu bahas. Hiji kata peringatan disimpulkan pertama pasti ada yang diingat-ingat. Nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita harus mengingat Kanjeng Nabi? Kenapa harus mengingat kelahirannya? Agar kita dapat dan mampu mencontoh akhlak mulianya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kenapa kita harus mengingat-ingat kelahiran Nabi? Agar bertambah keimanan dan kecintaan kita kepada beliau, sehingga dapat kita contoh suri tauladannya yang dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Karena kelahiran Nabi ini agungnya luar biasa. Agungnya luar biasa. Lahirnya Nabi selain daripada rahmat, kelahiran Nabi Muhammad adalah sekaligus memutus sinyal setan ke langit, Pak. Jadi kulahirna Kanjeng Nabi, koneksi setan ke langit putus. Maka untuk menjadi umat Kanjeng Nabi, setan kawalahan. Kawalahan. Sebab naon bae gawe setan, lamun digawekeun, lamun istilahna urang digawean ku setan, setan bakal rugi terus karena ngagawean umat Kanjeng Nabi. Contoh nanti aya ustad jeung ustad pakewaan. Gelut perang nu hiji pindah ka lembur ka Lampung Barat umpamana di Madak mah tadi teu boga santri, di Lampung Barat mah urang boga santri. Pusing bangsa goblok sih. Aing mah capek-capek ngagelutkeun urang eta rek boga santri. Pokoknya selalu gagal mengganggu umatnya Kanjeng. Kelahiran Rasulullah itu sangat agung. Kumaha eta akhlakna Kanjeng Nabi
diceritakan dina berbagai hadis, diceritakan deui dina barzanji bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu punya sifat lamun kurang nyontok karena tawadukna luar biasa. Syadidul haya'i wat tawadu, kanjeng Nabi itu adalah sosok yang sangat tawadu, rendah hati. Padahal kalau masalah kemampuan, kalau masalah ilmu pengetahuan, kalau masalah akhlak, nomor hiji kanjeng Nabi, tapi tetap rendah diri. Senang kanjeng Nabi mah kumpulan jeung jamaah miskin nya. Kanjeng Nabi mah pegat sendal bakal caritakeun dijahit ku sorangan, didangdangan ku sorangan. Baju sobek dijahitan ku sorangan. Ai ibu-ibu nu hijina ge can lunas geus nganjuk deui bae. Bener teh? 7 poe pengajian 7 kali salim. Bener teh, Bu? Masya Allah, baju rupa-rupa. Nya. Can lunas itu geus nyopot teuing eta sendal sarah. Ketara ngomong ka salagina, ih aing mah rek kaundangan bingung kurang kitu teu boga baju. Horeng dua lemari. Horeng teu boga baju anyar maksudna. Ari ngomongna saha tauladana Kanjeng Nabi jauh pisan Bu. Tanya, ibu-ibu mah lamun pengajian poe eta make baju eta, isuk lamun masih pagi make baju eta moal mangkat. Bener teh Bu? Pak, geus kajeun manya. Kajeun beulikeun pae. Beulikeun pae sebab anu ngadidik nu wajib ngadidik mah teh salakina ka pamajikan. Lamun urang teu mampu ngadidikna keun bae kita ngaji, hayang ganti baju beulikeun daripada urang suruh magahan. Ya turutkeun bae hayang kumaha tah. Ya, Kanjeng Nabi adalah orang yang sangat sederhana, yang sangat tawadu. Ya. Maka peringatan Maulid Nabi ini penting Bu. Nah sebabna hikmahna gede. Kita ini orang tidak sama, satu Madajaya saja tidak sama, betul atau tidak? Beda, pasti beda. Beda pilihan, beda partai politik, ya, beda pendapat. Tapi ternyata dengan adanya peringatan Maulid bisa dijadikan satu dalam satu forum, yaitu dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu ukhuwah Islamiyah. Ya. I'malidin qabla tir. I'malidin qabla tirkin. Maka bela heula ku urang agama sancan ngabela golongan. Keur kieu mah bendera. Di hadapan Rasul, di hadapan peringatan Maulid tidak ada yang beda, semuanya sama. Beda pandangan politik, beda pendapat, beda status, beda pekerjaan, jadi satu dalam satu forum, yaitu peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengumpul ngahiji bener tuh. Eta barokahna Maulid. Bisi ieu mah bisi di mana aya nu nyelap. Bisi di mana aya nu nyelap jalma karak lulus kuliah ngaharam-haramkeun ngabidah-bidahkeun muludan bisinya bisi. Bisi aya gitu karena gitu. Si bapak gitu nyerek mangkat muludan ka mana Pak? Muludan. Pak muludan mau di dituna cenah gitu. Jawab tama jawab ku bapak jawab. Kemana Ki Haji rek makan muludan, Ki Haji rek mana rek muludan, Ki Haji muludan bau di dituna. Jawab ku Ki Haji, tanya ku Ki Haji eta jalma Aisyah iraha ti ditu. Lapan muludan eueuh ti ditu nya tanya. Sia iraha ti ditu, meunang naon sia ti ditu, iraha sia rek balik deui ka ditu. Lamun maina jawab geuning Ki Haji mah kitu, bongana sia kitu. Lamun oga di kitu siap lagi kitu tah kitu
Ulah adu dari itu mah mau sumur. Bahwa memang maulid Nabi tidak ada dari nabinya, perayaannya tidak ada dari nabinya, memang benar. Tapi isi peringatannya sudah dari dulu. Bahkan Kanjeng Nabi setiap habis jamaah sahabat nanya, ya Rasulullah, bahwa acara terlahirna luar biasa. Coba ceritakan kapan ulah kula can nyaho diceritakeun ta salat jamaah. Eta karena peringatan. Ya, penting ieu mah peringatan sekaligus perayaan. Memang perayaannya tidak dari dulu. Berarti bid'ah. Gitu. Ya. Tetapi dikomentari oleh yaitu Syekh Jalaluddin Suyuti, hiya min bid'atil hasanat, gitu. Hiya min bid'atil hasanat allati yusabu sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari maulidihi syarif. Bahwa kata Jalaluddin As-Suyuti, Syekh Jalaluddin Suyuti, maulid Nabi itu memang bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Barang siapa yang melaksanakannya akan diberikan pahala, karena telah di dalamnya memperingati Nabi itu adalah mengagungkan kelahirannya Nabi dan merasa senang atas lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Jalaluddin Suyuti tergolong ulama keajaiban dunia. Apa sebabnya? Umurnya 72 tahun. Beliau hafal Quran 30 juz, hadisnya 500.000 lebih hadis, bukan 500 hadis ya. 500.000 hadis lebih, setengah juta lebih. Karangannya lebih dari 700 jilid kitab. Umurnya 72 tahun. Lamun aya nu ngaharamkeun kana muludan, tanya geus leuwih luhur tah kitu sia ilmu nanti nyaeta Syekh Jalaluddin Suyuti. Hadis lagi ngan boga dua-duana eta ge macana kitab terjemah dina buku terjemah bukuna leungit hadisna leungit. Syekh Jalaluddin Suyuti adalah ulama keajaiban dunia. Salah satu karangannya adalah Tafsir Jalalain. Eta anu ngomongkeun hiya min bid'atil hasanat allati yusabu sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari maulidihi syarif. Eta anu ngomongkeun Syekh Jalaluddin Suyuti. Budak kamari sore kakara lulus kuliah ngomongkeun hatam. Bener bae itu. Kira-kira milu ka mana? Milu karena Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Akhirnya dia ngomong anak buah mampeng cenaik muludan. Kayak Imam Syafi'i ngomong mampeng. Imam Syafi'i ulah gegabah. Ya. Imam Syafi'i adalah ya ulama keajaiban dunia juga sama. Imam Syafi'i perjalanan dari Madinah ke Mekah, menaiki unta, di punggung unta, 1 hari hatam 1 Quran, 1 malam hatam 1 kali hataman, 18 hari perjalanan, siang malam 1 kali 1 kali, berarti 18 dikali 2 sabaraha. Hitung 18 kali 2 sabaraha? Hah? Sabaraha? 72. 30 genap 18 poe hatam Quran 30 genap kali. Ai urang satahun sakali bulan puasa Quran hiji direjam ku jelema salembur sakali hatam. Eta ge ngabeakeun rokok jeung kopi doang. Alif lam mim shadaqallahul azim. Terus kedeuna cai ngarokok. Saha eta? Imam Syafi'i begitu. Ya, jadi kesulah ragunya milu ulama nu baheula anu memang ngajina nya sanad keilmuannya tasalsul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasalsul kepada malaikat Jibril, dan akhirnya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Lima milu SAG sarjana alam ngaji lagi pesantren kilat doang ya.
Geus ngaharam-haramkeun jalma anu karangan kitabnya lebih dari 700 jilid. Jadi sejak kapan terjadinya, sejak kapan mulainya perayaan besar-besaran Maulid Nabi ini? Dari zaman Kanjeng Nabi hidup, zaman Kanjeng Nabi masih ada, itu belum ada perayaan besar-besaran. Peringatannya sudah, karena setiap habis sholat cerita tentang kelahiran Nabi. Jeung kulo kita tapi orang Kanjeng Nabi rek ngayakeun peringatan perayaan besar-besaran eka mana nyawa tenda na zaman baheula. Ya Bu ya. Kapan terjadinya perayaan ini besar-besaran? Sebab Nabi ketika masih ada, ketika Nabi masih hidup sampai wafatnya belum pernah ada perayaan besar-besaran. Naik khalifah Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 poe sampai wafatnya belum pernah ada perayaan besar-besaran. Naik lagi khalifah yang kedua Sayyidina Umar bin Khattab, ya, sempat terpikir ya. Sayyidina Umar bin Khattab itu tadi yang pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tanggal 13 pada tahun 13 Hijriah. Naik Sayyidina Umar bin Khattab sempat jadi khalifah nyaeta 10 tahun lila. Sempat terpikir oleh Sayyidina Umar akan mengadakan perayaan Maulid yang besar-besaran karena melihat umat Islam yang mulai pecah belah akibat perpecahan politik, ya. Tetapi tidak sampai terlaksana karena Sayyidina Umar keburu wafat, ditusuk oleh kafir Palestina, masuk ke dalam masjid. Sayyidina Umar ketika sholat ditusuk dari belakang. Wafatlah Sayyidina Umar pada tahun 23 Hijriah. Naik lagi khalifah yang ketiga Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun. Belum sempat merayakan, belum sempat mengadakan perayaan besar-besaran, keburu wafat. Keburu ada pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin oleh Abdullah bin Sabah cikal bakal Syiah di Makkah. Can ayat peringat perayaan. Naik lagi khalifah Sayyidina Ali karramallahu wajhah jadi khalifah 5 tahun. Ya, belum sempat mengadakan perayaan besar-besaran, Sayyidina Ali wafat karena diracun oleh kaum Khawarij. Naik lagi Sayyidina Hasan 1 tahun jadi khalifah 6 tahun. Keburu wafat karena diracun oleh lawan politiknya. Mata ke zaman politik teh geus aya tiba heula Sayyidina Hasan diracun ku lawan politik nah kitu deui Sayyidina Ali oge dibunuh ku kaum Khawarij, itu juga lawan politiknya. Maka itulah resiko berpolitik. Seterusnya dari Imam Syafi'i, ya, dan seterusnya itu belum pernah ada yang namanya perayaan besar-besaran. Baru setelah perang dunia, setelah perang salib yang pertama pada tahun 488 Hijriah baru ada yang menggagas perayaan Maulid Nabi besar-besaran. Ada ulama besar ahli sufi dari Kufah, ya. Ada ulama ahli sufi dari Kufah, yaitu beliau adalah Syekh As-Siri Sikti. Syekh Siri As-Sikti. Syekh Siri As-Sikti ini muridnya Imam Ahmad bin Hanbal, muridnya Imam Syafi'i, muridnya Imam Malik. Beliau terpikir, kenapa? Karena selepas perang salib, kurang disebab di ngaranan perang salib ibu, kusabab eta baheula nya aya paus teh pendeta tertingginya di Inggris memberikan fatwa untuk merebut kota yang ada di Palestina, ya, apa namanya Pak? Yang jadi perebutan kemarin? Nah, Baitul Muqaddas.
Barang siapa yang berangkat perang merebut Baitul Muqaddas, kata itu Paus, ketua pendeta di Inggris, maka jaminannya adalah surga. Maka kabeh di Inggris, tentara salib, make jubah, make kongkorong salib, entah disebutnya perang salib. Umat Islam kocar kacir, Bu. Ya, karena dari sana sudah terorganisir. Umat Islam tersiap. Yang terbunuh tidak kurang dari 70.000 orang terbunuh orang Islam. Yang tidak, yang selamat ada yang kabur ke Yaman, ya. Ada yang kabur lagi ke Basra dan seterusnya. Ada yang kabur lagi ke Damaskus dan seterusnya. Maka setelah perang salib yang pertama ini, timbul pemikiran daripada Syekh Sikti, bagaimana caranya untuk membakar semangat orang-orang Islam yang mulai lemah, ya, akibat perang salib yang pertama, supaya terbakar lagi, supaya ingat lagi kepada kelahiran Nabi, ingat kepada perjuangan Nabi, sehingga terbakar semangatnya. Etap pertama penggagasnya adalah Syekh Sikti. Jadi ulama ahli sufi di Kufah. Tetapi saya Sikti bingung masalah biaya, masalah dana. Masalah dana, Bu? Masalah dana, sebab harita mang dana can kawin jeung biaya. Sebab mang dana salaki Nabi biaya istrina mang dana. Erek kumpulkeun ribuan jalma, kumaha carana eta jalma pan kudu dijamu. Bener teh, Bu? Penting ieu pan aya loba kadahara. Di mana duitna? Cek Syekh Sirri Asyikti. Maka ingat Syekh Sirri Asyikti boga ceres, boga babaturan anu jadi raja nyaeta di Irbal. Namanya Abu Sa'id, ya. Kaukabari bin Zainuddin bin Ali. Maka disampaikan ku Syekh Sirri Asyikti, ngomonglah Syekh Sirri Asyikti, bagaimana kalau kita merayakan perayaan Maulid Nabi besar-besaran, tujuannya untuk memperkokoh persatuan umat Islam yang sempat lemah kocar-kacir, agar terbakar semangatnya mendengarkan kisah perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jak raja cocok. Dijawab ku Syekh Sirri Asyikti, cocok raja. Iya nanti mana yo duitna di mana? Oh, pan eta nu hadir pilambar dibere dahar mah atuh cai-cai minum atuh dibere. Jak eta raja Abu Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali mengatakan bahwa gampang. Jam naon ieu harta kula sakieu lobana. Pikeun ku kula, tenang bae. Urusan kula masalah dana mah. Tah, lamun kieu cocok cek Sirri Asyikti. Cocok lamun kitu. Maka eta Abu Sa'id Raja Irbal pertama mengadakan Maulid itu beliau memotong 500 ontak. 5.000 kambing. Ontak na 500, empe na 5.000. Urang dia kula rek nanya ya muludan muncit naon. Muludan muncit naon? Hah? Udah mencoba kotak hiji ge digebakeun bisi kanyawan ku panitia. Ya, panitia geus ngomong mah waduh cenah tarikan muludan ieu. Tarikan muludan ieu cenah. Magahan ka anakna. Ceng, maneh nungguan lawan, marek nyumput. Marek nyumput ke lamun aya panitia muludan Mang Yahya mawa maaf bisi rek menta urunan bejakeun macan balik. Cek anakna beres. Budak masih TK. Teu bisa bohong, Bu. Assalamualaikum, waalaikumsalam cek eta budak. Aya mana emak ka mana, Ceng? Dijawab ku mainna jujur, cek emak ge can balik. Cek emak ge can balik. Akhirna izin geus mah izin koret medek medit nggak bohong deh. Ya. Jadi kudu semangat. Bahwa sodako itu adalah umpan. Sodako mah umpan. Naon cenah Bu, Pak? Umpan. Ulah khawatir.
lamun eupana leutik meunang laukna leutik eupana cacing panggedena ge lele tapi lamun urang mancingna di laut eupana sagede bitis insyaallah nu datangan ge paus jeung nu mancing-mancingna di leblek. Jadi nu ngaran sodaqah mah eupan kumaha eupanna ari urang nabung taranya nabung tara ari nagih unggal waktu ari keur salat warjutni gitu punya kalau kaisin ari sodaqah itu ya ma yang kusu ma min sodaqatin bal yazdan harta yang disedekahkan itu tidak akan berkurang, justru kata Rasul bahkan bertambah dan bertambah 3 kali mengatakan bal yazdan. Ulah khawatir sedekahnya, ulah khawatir bisi aya bisi ieu mah bisi nya ngasep bisik aya atuh lamun sugih mah kausan tina kami ge gampang sedekah gampang sedekah mah disebut mah pukul cenah kitu. Coba kalau mengkula sugih muludan kusorangan bae bisik aya nu kitu aya kiaina cenah sabaraha biasana 2,5 juta kecil mun aing sugih mah bohong tak jangan dong gitu teh bohong maka ajengan kula di majalengke ngajaran lamun rek sedekah jalma mah lamun hayang bisa sedekah maka belajar dimimiti urang masih miskin. Lamun urang geus bisa sedekah ketika masih miskin, ketika sudah kaya insya Allah terbiasa. Kenapa? Karena kata ajengan saya ternyata sedekah itu lebih mudah ketika miskin daripada sudah kaya. Percaya deh Pak. Imma sedekah wajib, imma sedekah sunnah. Sedekah wajib umpamana zakat. Ya, deket Ramadan deket. Zakat umpamana urang panen teh omaynya. Menang sakumaha cenah menang 1 ton. Sabaraha cenah? 1 ton. Wajib zakatna sabaraha teh omay? Hah? Sakintalnya kurang lebihnya sakintal. Lamun di wadah anu karung gede anu sakintalan eta 10 karung 1 ton eta teh nya. Dicokot sakarung. Loba keneh teh. 9 keneh. Kecil sakarung mah. Kecil namanya? Kecil. Tapi umpamana ibu nambah sugi kabeli sawah deui sekali panen eta hasilna 30 ton. Wajib zakatna sabaraha? Hah? 3 ton. 2 mobil L300 ya. Lamun di wadahan mobil 2 mobil L300 didikeun moal berananya. Dikeun moal. Berarti doang gitunya. Jujur ya teman. Contoh dari ayam ini anu hirupna sapoe kan cukup 5.000 nya. Ini baheula ya. Cukup nyambel lalap daun dangder geus beres. Jeung sambal delan batarasi. 5.000 sapoe mahi beas mah aya ieu tina Jokowi. Gitu ya. Mahi sapoe 5.000 dibere duit ku calon lurah 50.000 umpamana. Paneta bisa hidup sabaraha poeun? 10 poe. Ujung-ujung datang panitia pembangunan masjid Bu nih atau Nini nya. Nini mah kabagian nomor anu panguncetna geus kajen panglitikna Nini mah cukup nyumbang itu keur ngabangun masjid cukup nyumbang 5.000. Kira-kira boga 50.000 dipenta 5.000 dibikeun moal. Dibikeun masih boga duit 45.000. Masih bisa hidup 9 poe. Urang geus ngasugihan, geus haji segala macam, geus sugih pokona. Boga duit 50 juta. Datang eta panitia masjid memohon maaf, Bu Haji. Jadi Bu Haji mah ieu kebagianna kelas 1. Wayahna ieu mah nyombangna kudu 5 juta.
didikeun moal mere moal kakaraknya ulah Ramadan itu kos gitu Ramadan itu nya kebeda jeung gitu terus baik moal padahal secara persentase sama itu sama apa tidak sarua tau bisi kurang yakin kurang contohkan di kuku lainnya ibu boga hayam 10 paknya boga hayam 10 ayah adina rek hajat atau alokna rek hajat mang kula rek menta hayam hiji kula malai ngutang lain hinjem rek menta yang hiji rek hajat kurang hayam hiji itu kateter sana kurang hiji pak ibu boga kotok 10 dicokot hiji jadi 9 lo pakai yang punya kira-kira boga 9 dipenta ku adi atau ku alwa rek hajat didikeun moal didikeun lah masih boga 9 ibu bagi sugi boga kebo 10 boga kebo 10 ayah alo narek hajat mang haji kurang hajat nanti boga daging berhubung mama haji boga kebo loba ayah 10 kula mah lain hutang lain injem lain naon kula mah rek menta hiji eta kebona dibikeun moal Anda sangat jujur sekali. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya ternyata sedekah ketika masih miskin itu lebih enak daripada sedekah sesudah kita kaya. Maka lamun aya jalma, lamun ngomong, lamun aing jadi jalma sugih mah masih kusorangan, muludan kusorangan, jalan dicol ku aing, bohong eta jalma. Bohong. Ulah percaya? Ulah percaya? Ngomong gitu soalnya can boga. Geus boga mah sarua bae. Ngaranna ge jal. Maka ketika sudah ya kembali lagi orangnya sudah terkumpul dananya, maka sukses mengadakan peringatan Maulid besar-besaran nya Syekh Sekti di Irpal tadi eta 500 onta 5.000 mbe mayor beta mah ribuan jalma nu datang. Aya deui anu mimilu, ada yang mengikuti. Ya, ada yang mengikuti. Di mana? Di Mesir. Di Mesir. Ada yang mengikuti. Siapa? Salahuddin, Syekh Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi panitia muludan eta Syekh Salahuddin Al-Ayyubi. Di Damsyik, ya. Di Syria. Di Syria ada juga yang mengadakan akhirnya. Mari lu kabeh akhirnya. Jadi mapai gitunya. Di Syria aya deui nu mayakeun saha peloporna adalah Syekh Nuruddin Zamri. Ya, eta. Jadi eta geus ngayakeun terbakar semangatnya untuk kembali merebut yang namanya Baitul Muqaddas dari tentara Inggris yang disebut tentara salib tadi. Maka sebelum berperang singa-singa padang pasir dikumpulkan ayah Salahuddin Al-Ayyubi, ayah Syekh Nuruddin jeung saja pada kira-kira saha yang pantas memimpin perang, ternyata terpilihlah yaitu Salahuddin Al-Ayyubi sebagai panglima perang. Di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi ternyata akhirnya ya Baitul Muqaddas dapat direbut kembali, kocar kacir tentara saling acak-acakan, loba nu paek, loba nu acak-acakan. Maka sampai saat ini orang Inggris, orang Nasrani paling benci kepada Salahuddin Al-Ayyubi. Pernah Salahuddin Al-Ayyubi sudah tidak ada, sudah wafat, datang ke Mesir. Nu didatangan naik istana raja, tapi nu didatangan adalah pakuburan, diacak-acak pakuburan, neangan kuburan Salahuddin Al-Ayyubi, saking jengkelna eta tentara Inggris. Karena Salahuddin Al-Ayyubi terkenal sangat gagah perkasa, panglima perang yang pemberani. Jadi Salahuddin Al-Ayyubi teh nyaeta turunan darah Kurdi. Turunan darah Kurdi, ayat 3 turunan darah Kurdi anu terkenal.
Hiji Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali eta turunan darah Kurdi. Anu kadua nyaeta Salahuddin Al-Ayyubi. Anu katilu nyaeta Ibnu Taimiyah. Tilu-tiluna jadi jelema gede kabeh, tapi yang paling dibenci oleh orang Nasrani adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Maka terrebutnya kota Palestina namanya Baitul Muqaddas itu adalah berkahnya peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta jadi berkahna urang ingat-ingat Kanjeng Nabi teh aya loba. Ieu salah sahijina adalah mampu menyatukan manusia-manusia, orang-orang yang berbeda-beda, beda pendapat, beda latar belakang, beda tahtaknya, beda pagaweana, beda politikna, beda partainya, bisa jadi hiji dina ieu majlis barokah dina memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Satu, lamun urang rek nyaritakeun akhlak mulyana Kanjeng Nabi moal beak sapeutingan pasti kudu dirutin diaji urang dina setiap pengajian, tapi paling tidak apa yang saya sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya khusus bagi saya, umumnya bagi para hadirin yang hadir semuanya. Gitu. Kira-kira dari awal sampai akhir banyak terdapat kesalahan dan kehilafan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dihampura Bapak, Ibu, dihampura alhamdulillahirabbil alamin. Kabanten jalan Kabanten ulah poho kapakupatan, hapunten abi hapunten pilih ayah kalelepatan. Kupat tutuwe santen menawi lepat ngan aku pangapunten. Hiji deui pantun kula khusus untuk panitia di mana bagi kula dibaca ya Pak. Panitia ulah pura-pura hees. Sambil pantun perampokan. Ya senjata kula di mana-mana ge dibaca. Mangaya dengekeun. Kabanten jalan Kabanten. Naik bus bajuna kotor. Hapunten abdi hapunten Mang Yahya pilih aya kardus tulung pangnaikeun kana motor. Kitu nya. Hadanallahu wa iyyakum wa afumikum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad fil alamin wal akhirin wa sallim ala Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina min jami'il ahwali wal afat wa ta'ala li jamil hajat wa kullu darajat wa tubayyinu bi as-salawati min jamil qawli wa bil bayati wa ba'da inna ala kulli syai'in